Bang, supir tukang kenangan ke bang. Caang narawangan baturan kuring kernyorangan lamunan manteng tepuku rasa hati bunga gering pinuh kapuri. Kencinta kagoda ku asih sariwa nah naon nu jadi alasan anjeun luasan mepeskeun tembang di persona Krisna sakaran nyarengan tahu sabena pekena aya asi saliwat pamundut langsung di tetehna di payuna tetehna keluarga besar anu di payun diaturan anu ka payuna nyarengan hayu ayo dong menyawer dong berjoget dong jangan mendangukan saja sambil motes yang cek cek teteh mah bae teh dasarua abi oge teh nambah panggung sarua sok motes ayo sok. Karek 2000 ya.